Aya warta nu matak helok pisan beneran ieu teh anjeun teu salah denge. Cenah Indonesia teh negara paling bagja sadunia. Aneh teu? Hayu atuh orang bedah sasarangan naon sabenarna dibalik ieu carita. Oke, iya lain herenya, datana jelas pisan, iya teh hasil studi global ti universitas nu teu bisa dianggap enteng, Harvard jeung Baylor, jeung nu miluanana ge lain saeutik leuwih di 200.000 orang. Hasilna, nyaeta Indonesia jadi juara kahiji, skornya 8,30. Cing bayangkeun, urang bisa ngelehkeun negara-negara maju siga Amerika. Komodei Jepang, nu biasana urang kenal disiplin, malah aya di urutan panghandapnya. Hedun pan, kumaha carananya? Tah, eta pan patarosan utamana, kumaha carana? Kumaha bisa negara urang nu loba pisan tantanganna jadi anu pangbagjana. Mata penasaran kan? Hayu urang tilik. Oke, sate acan urang ngabahas Indonesia, urang kudu paham heula kumaha cara mikir nu umum di dunia. Tingali grafik ieu. Ieu teh siga rumus lah. Cenah beuki beunghar hiji negara nya beuki aman rakyatna. Contohna PDB atau pendapatan per kapitalnya luhur, biasana angka kematian budakna handap. Logis kan? Duit bisa dipakai ke kesehatan, ke kadaharan nu alus. Jadi kudu nama negara pangbeungharna nya negara pangbagjana, kitu lain. Tapi tinggali heula ieu. Di dieu yeuh anehna. Logika tadi teh langsung dibalikeun. Indonesia nu cek itungan mah kuduna aya di tengah-tengah, ieu mah ngajleng ka puncak. Negara nu super beunghar siga Amerika jeung Jepang malah tinggalan jauh pisan di tukang. Tah, ieu nu disebut paradoks. Ieu teh ngabongkar total mitos nu tadi. Jadi, aya naon atuh sabenerna? Nah, matriks ieu mimiti mere pencerahan. Coba urang tingali. Enya dina urusan keamanan finansial meureun urang masih eleh ku Jepang atau Amerika, wajar. Tapi coba tingali tilu baris di handapna. Harti hirup, hubungan sosial jeung karakter prososial, naon eta teh? Nyaeta sumangat nulungan batur, resep gotong royong lah. Didinya Indonesia unggulna jauh pisan. Jadi jelas pan, kebagian teh lain ukur soal duit, loba dimensina. Jadi, lamun lain duit, naon atuh rusiahna? Nah, jangan jawab eta, urang kudu ngartikeun heula. Naon sih anu dimaksud bagja atawa kaaraharjaan dina studi ieu teh? Tah ieu anatomi kabagjaan teh, geuningan nu ngaranna kaaraharjaan teh lain ngan saukur soal awak sehat atawa boga duit, kompleks pisan, aya genep hal. Sehat fisik jeung mental, boga harti jeung tujuan hirup, hubungan sosial nu alus, duit nu cukup, karakter atawa akhlak nu bener, jeung kapercayaan atawa agama. Coba perhatikeun, tina genep ieu, 5 di antara nama teu langsung patali jeung duit pan. Nah, ieu kunci kahijina. Jeung inti tina 5 hal tadi, khususna keur urang di Indonesia, nyaeta ieu, tali paranti. Naon eta teh? Nyaeta jaringan sosial urang, ikatan batin nu kuat pisan nu jadi dasar hirup babarengan di komunitas. Ieu pisan kunci utamana. Gambar ieu endah pisan ngagambarkeunana. Ieu jaring kahirupan urang. Saha atuh nu nyieun urang bagja? Tingali, nu panggedena, puserna, nyaeta kulawarga. Leuwih ti 66% kabagjaan urang datangna ti kulawarga. Terus disusul ku babaturan deket. Jelas pisan, kabagjaan orang teh diwangun ku hubungan jeung batur, lain ku barang. Komunikasi sapopoe ge kitu. Naon cenah nu nyieun urang bungah unggal poe? Tingali nu pangluhurna amper satengahna nyaeta ngawangun hubungan nu hade. Lain pedah menang bonus atawa meuli baju anyar, tapi ku sabab ngobrol, heureui atawa silih tulungan jeung batur. Jadi intina lain boga naon, tapi jeung saha urang babarengan. Eta nu penting teh. Ayeuna urang tinggali filosofina, cara mikirna. Di negara kulon, nu diutamakeun teh kabebasan individu. Nu penting mah abdi bebas. Kadang, ieu teh bisa nyababkeun rasa kasepian, jadi sorangan. Tah, beda jeung di urang. Paham urang mah leuwih ka babarengan. Lain abdi, tapi urang babarengan. Sanajan siga bedana saeutik, dampakna gede pisan kana kabagjaan. Jadi, di sakabe obrolan tadi, urang isa nyimpulkeun yen aya 2 rupa kabeungharan nu penting dina hirup, nyaeta kabeungharan material jeung kabeungharan sosial. Duanana boga fungsi sewang-sewangan. Tah, ieu kacindekan akhirna jeung ieu nu pang pentingna, kabeungharan material atawa duit emang bisa ngabereskeun masalah-masalah fisik, bisa ngurangan kematian budak, contona. Tapi kabeungharan sosial, tali paranti, jeung sumanget gotong royong urang, eta nu ngubaran panyakit batin. Nyaeta rasa kesepian, rasa hirup teu boga harti.
Iyo kabengharan urang nu sabenerna, nu teu bisa diukur ku duit. Nah, sanggeus ngadengeken ieu sadayana, hayu urang reurehewa sakedap. Coba anjeun emutan, naon kabengharan sosial nu paling anjeun syukuri dina hirup. Nah, kulawarga, babaturan, tatangga, cing emutan deui. Sabab bisa jadi didinya pisan sumber kabagjaan anjeun nu sabenerna.